Teleponan jeung saha itu? Aya weuh duit teh keur meuli beas teh rek nginjem heula. Aduh. Aing bener ieu keur bobogohan indung aing. Heeh, engke tenang. Salam. Naon Jang? Karak wis sakola? Lapar. Duh, Jang, ieu teh karak nelepon arek meuli, karak rek nginjem beasna ge meuli beas. Pan lapar ieu teh, kumaha tuh sakola ti isuk can nyarap ge tadi. Urang nginjem heula atuh ka mana nya? Aing era ieu mah. Ah. Ka saha atuh? Can nyangu mak teh ieu teh da. Duh, aing ieu kumaha piraku atuh ieu. Sabar atuh Jang, sabar. Kumaha ieu cacing dina perut dede ieu, aduh lapareun. Engke urang meuli obat cacing mah. Hah? Ieu karek dibere obat cacing. Piraku eueuh kejo-kejo acan. Eueuh, can nyangu, can boga beas. Nyaho pan meureuneuhan hirup lengong mah teh. Atuh gerak ka kebon teh teleponan wae. Tah puguh eueuh nu ngagawekeun geus amprok ka itu ka dieu oge. Aing pokona mah kumaha carana ya aing hayang daang ayeuna mah. Engke kada urang pangneangankeun sangu atuh dagoan heula. Hayu atuh. Atuh ke kedeung neangan heula sanguna ge. Kelakakeun aki-aki kabur aing. Kunaon peyuh teh? Eta hayang daang can boga sangu. Can boga sangu atuh nah lain ngejo. Teu boga beasna tadi teh nelepon heula. Aduh, aing mah. Sok atuh inyemkeun duit karak 20 mah keur meuli beas. Can laku rek kajual entog ge. Dagoan atuh urang itu naon teh urang neang si kades. Heuh, atuh ka dieu. Ieu teu naon? Mana cenah si kades teh kulila-ila teuing nya. Naon sih urang ngakerngik kieu. Ieu teh. Naon? Ieu mah. Kunaon ieu teh? Aing mah bingung. Kumaha ieu teh? Eta budak aya gendaan, teu boga beas. Uruskeun sia teh masyarakat. Atuh pan geus meunang kamari ge bantuan mah. Sembako can datang-datang nginjem duit ka itu ka dieu eueuh can meunang-meunang. Ge geus diuruskeun mah beres. Bere ulah we bantuan duit pribadi sia. Meuni ketika bola-bola kieu ember ge ditajong. Euna mah. Bodoh teuing. Teu kabawa euna mah. Entong ku aka dagoan sakedeung. Urang telepon heula si Haji. Aya sia mah. Wae ulah sama-sama telepon heula si Haji. Pan aya nu rek meuli entong. Alah cicing. Lah dagoan heula. Dagoan heula. Oh, Ji. Eh, ulah ih. Heuh ka dieu heula yeuh. Duh karunya yeuh yeuh. Loba riweuh wae yeuh. Nya janda urang teh tuh geus salaki. Dengekeun tah. Parurah atuh sumbang-sumbang karak 2 liter mah. Aing mah. Cicing. Dagoan heula, dagoan heula. Teh heula. Arek ka mana? Aya nu rek meuli entong. Assalamualaikum. Tah dagoan. Eh naon? Puguh ye Ji. Ieu budak. Eta ember kunaon eta? Ditajong, ditajong ti karejat kieu boga ember hiji-hijina teh da. Bengal-bengal teuing. Hayang ngendahar teu boga beas. Tuh pantes boga beas mah. Ieu kades kami leung atuh. Eta mah tah. Mana budakna? Mana budakna? Urang jampe heula. Nelepon ka itu ka dieu nu nginjem. Budakna mana? Pangneangankeun Pang Hasib budakna coba hayang diwarah budak mah. Heeh. Eh dagoan di dieu yeuh. Daek nungguan di dieu. Wah kejo-kejo acan. Cek aing ge kawin buru-buru. Hayu we bobogohan geblek indung teh. Gawe teh daek. Naon deui lah. Anu nyusulan hayu balik. Jadi duit teu. Jadi hayu. Hayu atuh. Yang ganong. Aduh ya. Barabekeun aja hayang diganong deui teh lah. Ganong deui teh lah. Ieu geuning awakna nya mah teu keunaheun. Ieu budak SD. Tah ieu budak ieu. Goreng adat teh eta teh goreng adat. Tasna oge meuni kos alien. Paingan bengal. Diuk nagog nagog. Sok papatahan. Ieu aing yakin kades arek nanyang ka indung aing. Eh lain. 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 Eh urang jampe lah ku aing yang teu bengal ieu. Bismillah. Wah, seduh rukiah kudu. Wih, eta geuning paingan edan budak teh kaplag kunci. Ieu yakin aya nu ngagawean ka aing. Wah, ieu mah. Oh, don sia mah keur bengal mah bengal geus. Geus cager sing bager sia mah ka indung. Hampura. Hampura. Salaman kehet. Besi kan dibawa ke barak militer sia. Sok, buru salaman. Biasa aing mah. Euy, geus tua bangka sia buru salaman. Salaman.